Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate ofisial di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku kabul anu maha agung, dibarengan ku pang ijabah anu maha kawasa. Diiring ku kadedeh kanya Gusti anu maha suci, urang ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui. Dina acara anu matuh kamemet urang sadayana, nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Kurdi Jalma Gaib pamiarasanya. Ieu dongeng Kurdi Jalma Gaib mangrupikeun buah karyana Kang Rudiansah ti Palihan Garut. Kangge Kang Rudiansah ngaturkeun rewunuhun laksaketik kabingahan. Rehna parantos ngintun ke naskah sekaligus ngawidian mamang kangge medar ia dongeng dina channel ate ofisial ia. Atu sumangga kanu teu acan subscribe geura subscribe heula ngarah langkung pogot sarang langkung semangat deui kasih mamangna dina enggoning medar ia dongengna. Nging hilap di like di komennya anu saseur-seurna. Lainna naon mamang masok bingah kitu. Upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingah nadei upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun gitu. Carana mah gampilnya kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram atanapi dina grup-grup WhatsApp. Seueur lah media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Atu ngarah teu nyangkolong tingkana waktu, sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng Kurdi Jalma Gaib Linglung di Kuburan. Kumaha lajengna, sor cikopina, betot simbutna, paganheula tali kolorna, bisi morosot, merezel, morozol, uzel, uzelan di tengah jalan. Tumpak dungdung des. Para wargi sadayana, mangsa datangna wanci peuting, ombak laut pakidulan tembung ngadadak motah nembragan batu karang sisi basisir, cahaya bulan anu buleut tembung caang narawangan marca, caang narawangan mabrak nyaangan marca pada, lir umpama bulan opat welas we. Sarta gulimengna warna beureum tembong seetik-seetik maju nutupan eta cahaya bulan. Tur lila kalilaan mah beuki atrawe eta kayaan teh horeng ciciren atawa tanda lumangsungna gerhana bulan dina peuting harita. Keur kitu tereuleung aya dampar ramoleungeun. Aya dampar ramoleungeun jalma buntung samat pigeulangan. Harita nereuleung muruk ka palebah imahna Kurdi. Sarta eta dampa leungeun buntung teh datangna ti jero laut ka bawa ku ombak. Reket brai. Panto gudang tempat Juanti dikerem harita ngadadak muka. Juanti oge ngarasa kaget sabab kumanehna teu kadenge taya jalma saurang oge anu katingali datang ka dinya. Tapi aneh, sama panto gudang bet ngadadak mukaku sorangan. Kang, Kang. Juanti kadenge ngajerit. Waktu manehna ningali kahandapeun sukuna, aya dampa leungeun buntung keur uyek-uyekan ramona harirup. Atuh Juanti rewas kacida bet asarek lagrag jejantung harita bakatku ruas. Juanti. Juanti,
tukudu sieun kulengan mamah Juwanti. Ieu mamah ngahaja datang mangrupakeun leungeun. Leungeun mamah anu tinggalan di jalan. Tong sieun Juwanti, tong sieun. Sabab mamah datang mangrupakeun kieu teh lain rek nyingsieunan ka Juwanti. Tapi mamah rek nulungan ka Juwanti. Rek ngabebaskeun Juwanti ti ieu tempat Juwanti. Telilah ku Juwanti harita kadenge aya suara awewe nyarita ditujukeun ka dirina bari semung ngirung sorana teh mata kukurayeun bulu punduk. Ari Juwanti henteu nembalan. Manehna ukur ngahuleng we bangun anu terus kasima ku eta kayaan bakat ku sieun meureunan. Keur kitu brak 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 tambang anu meungkeut awakna Juwanti kabeh ngaradak paregat diciwitan ku eta leungeun buntung. Juwanti jung ka ditu geura indit Juwanti geura tinggalkeun ieu patempatan sabab hidep ayeuna geus bebas Juwanti. Sok buru geura indit geura miang anaking samemeh sikur di ayeuna aya datang deui ka dieu. Hidap kudu geus eueuh ti ieu tempat Juwanti. Ngan omat, ayeuna kudu nyorang jalan ka belah wetan. Sabab si Kurdi peuting ayeuna datangna bakal ti belah kulon. Ngahaja ngarah hidap teu kungsi pasangrok di jalan jeung manehna Juwanti. Sarta hidap oge kudu nyaho. Waktu mamah kamari kacilakan di jalan, leungeun mamah tinggaleun, aya nyelap ngegantung di sisi jembatan Juwanti. Luhureun walungan citepus sarta ku ayana eta hal mamah bakal terus marakayangan Juwanti. Tur mamah moal bisa balik kalawan tenang lamun tanpa leungeun sabeulah. Leuwih nati kitu hampura mamah Juwanti. Lamun dina engke waktuna mamah bakal nginjem raga hidep pikeun dijadikeun tempat nalika mamah rek males pati ka satiap jalma-jalma anu geus ngancurkeun kulawarga urang Juwanti. Mamah, mamah. Juwanti katingali malah ngadon tuluy ceurik bari mencerongkan eta leungeun buntung anu geus nulungan ka manehna. Bari ari rasa atoh mah aya, rasa sieun aya, sedih pabaur, rasa sieun sedih ngahiji. Jeung teu bisa nyarita komo nganuhunkeun mah kana eta dedemit. Sanajan ngakukeun indung tetep mahna sieun ku eta dedemit. Tapi Juwanti teu cicing gancang manehna leumpang kaluar ti jero eta tempat. Serta terus mapai jalan sisi basisir leumpangna nuju ka tebeh wetan. Leumpang luyu jeung panitah sora indungna tadi mangsa cumarita ditujukeun ka manehna. Tur liwat ti sabaraha waktu sanggeus Juwanti kabur. Kurdi oge katingali datang ka eta patempatan. Sarta Kurdi jadi terus kaget jeung ambek harita teh. Sabab Juwanti anu keur ditawan ku manehna kasampak geus eueuh di eta patempatan. Di jero imahna tembong jadi subung taya sasaha. Bari panto kabeh nyampak maruka. Atuh Kurdi sorangan harita tuluy ambek-ambekan bari sagali tajong bari hanjelu dumeh tawananana bisa kabur. Bangsat si Juwanti bet bisa kabur ti patempatan sagala. Asa teu kaharti ku akal lamun nya teh si Juwanti bisa kabur ku sorangan mah dina ieu tempat. Tapi lamun teh ama aya jalma anu bisa nyaon ka ieu patempatan terus wani ngabantu nyelametkeun si Juwanti bet asana teh mustahil deui sabab ieu tempat teh kawilang tempat rahasia anu teu kanyahoan ku jalma sejen salian ti pihak aing. Gagal, gagal kieu carana mah setan alas teh. Dah ceuk Kurdi bari langsung indit deui kaluar ti jero eta imah terus ngahirupan mobilna laju ninggalkeun eta patempatan. Cag tunda kayaan Kurdi anu pinuh ku rasa kahanjeluan.
caturkeun si Bokir katutil urang baturna, harita maranehna ngahaja keur nyusun strategi jeung siasat pikeun ngalaksanakeun parentah tinu jadi dununganna, nyaeta pikeun ngabinasakeun mitohana Juwanti alias Pasuganda jeung Bu Siti. Tur teu poho opatananana samemeh ngalakukeun eta tindakan ngahaja marake heula tergos hideung sabab meh henteu kapanggih rupana ku korban lamun seug maranehna kudu ngalaman gagal dina mangsa ngalakukeun eta tindakan. Harita opatanana tembong nyaruput di tempat anu sunyi rungkun awi tepat nama. Bari neuteup ka jajalaneun anu tembong aya tangkal kai malang ngahalangan jalan anu kabeneran sepi kayanana eta tempat. Sakedeung deui oge euy, rombongan mobilna si Odang bakal ngaliwat ka lebah dieu geurah. Bari mobilna moal bisa laju sabab dihalangan ku tangkal kai eta anu memang geus disiapkeun ku urang kita tadi keneh. Nya ku kituna urang opatan oge bakal laluasa euy pikeun merenan eta dua jalma anu memang geus ditargetkeun ku dudungan urang. Matak geura lalagar pesona euy, tubleskeun kana beuteungna masing-masing. Dina waktu engke urang ngagerebug mobil nasi Odang anu pasti nawai eureun di lebah dinya tah euy tah di badinya. Si Bokir anu harita kadenge keur cumarita teh ditujukeun ka tilu urang baturna. Nah, yakin gitu, urang bakal merenan si Odang bungkul jeung pamajikan anak Kang. Nah, moal sakalian jeung si Romana, jeung si Rohmana diperenan ku urang. Sabab pagawean urang teh ngarah tuntas sagala-galana, kitu tah Kang euy. Nya heueuh atuh Dasep, geus pasti urang maehan teh bakal langsung tilu jalma euy. Tong diajar belat nyarita teh, pake otak atuh, menya induk bapa di podaran ari anakna diantepkeun. Tembal si Bokir anu dina sikap jeung caritaanana mungguh sombong naker rasa maneh bisa dipercaya ku si Kurdi lamun satiap dibere parentah. Sedangkeun mobilna Pak Odang memang bener keur nyemprung maju ka lebah dinya lantaran mawa Rohman rurusuhanan rek dibawa diubaran ka jalma bisa. Pak, ibu mah ieu teh puasa tegarana hate, Pak. Hate asa ratug teu puguh ngabayangkeun kajadian waktu tadi beurang. Sabab ibu oge puguh asa teu tega waktu ningali si Fatimah ka kilas pisan ku mobil. Tapi Bu Siti teu bisa kebat nyaritana sabab kaburu kapotong caritanana ku Pa Odang salakina. Tapi naon, Bu? Tapi naon? Tapi adil oge peda anak urang kergering ku teluh kitu. Teu, Bu. Bapa mah teu panuju ku sikep ibu saperti kitu teh. Angguran mah ibu kudu bisa nempo kana kaayaan Juwanti ayeuna, Bu. Anu duka teuing di mana ayeuna. Manehna tangtu bakal leuwih tunggara jeung sedih. Sabab kudu ditinggalkeun salilana kunu jadi kolot. Turup pajauh jeung nu jadi salaki. Sok ayeuna mah geura leungitkeun pikiran kotor teh Bu. Jeung aku, yen Juwanti teh memang minantu anu jujur tur satia kanu jadi salakina. Estu cintana henteu ngan sakadar mandang kana harta. Tapi dirina estu ikhlas tul mikanyah kana urang Bu. Bu Siti katingali manehna ngan ukur imut. Ngan siga nu kapaksa manehna nyumputkeun ka keuheul hatena tepat nuju. Lamun manehna kudu nyanghareup hate ka Juwanti. Duka teuing kumaha sikapna atuh. Manehna bececeup geuleuh pisan ka Juwanti teh. Anu padahal mah Juwanti teh can pernah nyieun kasalahan saeutik oge ka mitoha. Komo loba ngomong mah Juwanti teh jarang pisan manehna lamun parang ngobrol oge nya saperluna bae tara yeuh loba tunyatanya jeung nyarita naon-naon. Duh, Pak. Keur waktu ayeuna mah ibu oge henteu boga rasa ngewa ka Juwanti teh. Malah ibu sorangan rumasa gede dosa ka manehna teh, Pak. Sabab ibu geus nganyerikeun hate manehna. Katambah-tambah indungna maot apanan asalna mah pasya heula jeung ibu. Keun atuh
lamun kabeneran pihak polisi bisa manggihan Juwanti, ku ibu Juwanti rek disamat, tu rek menta dihampura we kamanehna, gitu tapa. Si Ganu heueuh we, Bu Siti harita nyarita kitu ka paodangna teh. Anu sok padahal mah dina hatena, Bu Siti lain deui caritaanana. Si Juwanti engke tangtu bakal dibageuran ku diri aing. Tapi lamun eta oge si Juwanti bisa kapanggih ku polisi. Ngan manehna bakal kaget lamun dina engke waktuna nyaho-nyaho yen Rohman bakal dijodohkeun ka anak babaturan aing. Saterusna si Juwanti bakal disingkirkeun ku aing tina kahirupan aing jeung anak aing. Sabab aing yakin yen Rohman pasti bakal cager deui, pulih deui tina panyakitna. Didoakeun ku Ibu Rohman, hidap singgera cager, ngarah hidap bisa ngarumah tangga jeung wanoja pilihan ibu kaseh. Kitu cek galecok hatena Bu Siti harita. Rohman maeha Bu Siti pinuh pangharapan Rohman bisa pulih deui kaayaanana sarta meunang deui jodoh anu memang geus dipilih ku dirina. Nya syukur atuh Bu, ari ibu geus boga pamikiran kitu mah. Kabapana oge jadi bunga ya Bu. Tur mudah-mudahan we lisan anu diucapkeun ku ibu bieu teh bener-bener tulus. Henteu nyorang bade ejeg eusi hate, henteu beda jeung eusi hate. Jeung sakedeung deui urang bakal tepiuh ka imahna Nyi Imbit Kembang Wilis paranormal sakti teh Bu. Anu bakal bisa ngubaran anak urang tina gangguan elmu telu. Bari mudah-mudahan we eta dukun teh bener-bener bakal mampu ngubaran anak urang Bu. Tembal Pak Odang Daria terus neuteup ka pamajikanana bangun anu hayang ngajugan kana eusi hate Bu Siti. Nah bener lisan anu diucapkeun ku bibirna Bu Siti teh tembus jeung hate atawa ngan ukur pura-pura wungkul. Awas Pak, awas. Cek Bu Siti ngagetkeun Pak Odang anu satengah keur ngalamun. Cekit. Sora rem mobil meni nyekit tarik naker nalika rem mobil dijejek satekerna ku Pak Odang. Ai, nah bet aya dahan kai di tengah jalan ieu teh Bu. Tangkal kai anu runtuh meureunan Pak. Katebak angin puyuh waktu tadi sore teh ya, pantas hujan Pak. Nya sigana mah Bu, tangkal kai anu runtuh katebak angin sigana mah ieu. Cicingnya Bu, daguan heula di dieu. Ku bapa urang singkirkeun heula eta tangkal kai teh. Duh, ku aya aja wae imah ieu. Aduh. Nya Pak, kadenya sing hati-hati Pak. Pak Odang katingali turun tina jero mobilna. Anu maksudna arek mindahkeun tangkal kai anu malang di tengah jalan. Tapi karek oge tepi ka pelebah eta tangkal. Harita Pak Odang jadi terus kaget. Waktu aya opat urang jalma jelung-jeleng kalaluar ti tempat anu poek bari langsung ngabagi diri. Si Dasep laju najong panto mobil hareup ku suku katuhuna. Borolo kacana peupeus. Terus pantona dibuka ku manehna sarta langsung ngabedol leungeun Bu Siti sangkan jalmana kaluar ti jero eta mobil. Edet, nanaonan ieu teh, nanaonan? Sanjeun, saha? Pak Odang puguh jadi gempur ku eta kaayaan. Komo waktu nyaho eta opat urang jalma teh nyarekel peso balati. Manehna mungguh jadi sewakeun pas ngadengi pamajikanna jejeritan. Tulung, Pak, tulungan Pak, tulungan Ibu Pak, tulungan. Cek Bu Siti nalika si Dasep ngadengkek kana beuheungna Bu Siti bari palebah beuteungna di antalan ku peso balati. Jempe sati goblok, jempe. Sabab sakedeung deui kulawarga Andika kabeh bakal malodar deuleu. Jadi montong tulung-tulungan sagala, percuma deuleu sia teh. Moal aya nu nulungan deuleu, jauh ka ditu ka dieu ieu tempat mah deuleu. Si Dasep ngancam ka Bu Siti. Pesona bari rada didedetkeun, burial getih kaluar. Bebaskeun pamajikan kuring kurang ajar. Sok, bebaskeun. Titahan saha maraneh teh? Bat ngaganggu keluarga kuring. Salah kuring naon? Sok, bebaskeun. Cik Pak Odang memiti kahudang kawanina. Semuk hiuk.
paodang harita laju najongkeun suku katuhuna ka pelebah jalma anu aya di hareupeunana. Tapi ngan hanjakal teu keuna. Set los. Caturkeun di jero mobil sarta kaayaan Rohman anu keur ngagoler dina jok tukang. Manehna jauh kana sadar jeung pamuhalan bakal nyahuun lamun dirina harita keur kaancam bahaya. Teu apa lamun harita aya dua jalma jahat ngadon arasup ka jero eta mobil. Bari ngalagar peso balatina. Sabab kaayaan Rohman memang can sadar-sadar tina kapiuhanana. Godin, buru Godin, buru. Jeung nu saurang ngarewos ka baturna nyaeta si Godin. Si Godin teu talangke gancang manehna ngangkat peso balatina. Anu maksudna arek digereselkeun kana beuheungna Rohman. Tapi orokaya samemeh tindakanana bisa tinekanan. Harita ngadadak aya iteuk ngolebak ngait kana beuheung si Godin jeung saurang baturna deuih meh barang dina waktu anu ngan ukur gese sabaraha detik. Set set kolebat koleang koleang gedebut gedebut aduh alah aduh ada goblok nyari aing ini. Katingali badan si Godin jeung badan baturna pating koleang kala luar ti jero mobil paodang. Terus pating gara debut kana aspal, pating galero lantaran awakna saringsek nyeri nataku. Dihareup luareun mobil bus Yeti kasampa, geus teu walakaya, baloboran ku getih. Pon kitu deui kaayaan paodang geus mimiti ripuh eleh jajaten ku musuh. Si Dasep katut si Bokir ngareret ka tukang. Ningali dua baturna anu ngalumburuk rubuh. Dua nana kaget, tapi telila gancang maranehna nyalampurkeun ka lebadinya. Si Dasep panasaran terus ningali ka jero mobilna paodang. Tapi tetela Rohman teh geus teu kasampak aya di dinya, geus eueuh di jero mobil. Kang Bokir, tetela euy, si Rohman teh geus eueuh di jero mobil Kang euy. Bari si Kodin jeung si Ebon ayeuna bet kasampak rubuh tuluy ka piuhan kieu geuningan. Mungguh jadi aneh kuring mah ya teh Kang. Heueuh nya euy. Puguh heran dewek ogi ya teh. Nah sajalman anu geus wani ngilu-ngilu biung kana urusan urang ayeuna teh euy. Da yakin dewek mah pasti aya jalma sejen anu geus wani ilu biung kana urusan urang. Tapi teu nanaon ketang. Anu penting mah si Siti jeung si Odang ayeuna geus pada binasa ku urang opatan. Luyu jeung parentah dunungan urang sakabe euy. Hayu ah, ayeuna mah euy urang baralik. Sarta hayu si Godin jeung si Ebot gotong ku urang duan kana jero mobil hayu. Jawab si Bokir singkat. Tur gancangna carita, akhirna si Dasep jeung si Bokir geus naraek kana mobilna. Bari mawa dua baturna anu keur kapiuhan pikeun langsung dibawa balik ka markasna. Bu, ibu, ibu, Pak Odang tembong. Ngarangsak awakna ngadeukeutan ka pelebah Bu Siti. Tuluy ngagukguk ceuri lantaran teu tega nempu pamajikanana dina kaayaan guyang getih. Bu, sing kuat Bu, sadar. Sadar ieu Bapak Bu, ieu Bapak. Cik Pak Odang ngaguyah-guyah pamajikanana anu keur kapiuhan. Cag urang tinggalkeun heula kaayaan paodang jeung Bu Siti anu keur meunang ka tunggaraan. Ayeuna kocapkeun Juwanti, harita manehna keur leumpang ngaleng-ngaleng hoy taya tanaga. Lantaran cape geus leumpang jauh, bari teu sidikna lulumpatan, manehna teh bakat ku hayang leupas dina cangkreman jalma jahat nyaeta si Kurdi. Sirah karasa lalanjung, liur, bumi alam asa muter. Tetempuan jadi ranyai kararoneng, tepukuh titingalian. Juwanti, manehna kawilang geus jauh kabur nate. Ngajadikeun Kurdi oge ngarasa leungiteun ku udaganana. Haram jada, tetela si Juwanti pinter oge kabur nasi wabalak teh. Kemana cenah si setan teh maburna?
rek dibering kangeunahan ku aing bet kalakah mabur. Dasar belagung jadi bikang teh belagung sia mah. Kurdi saparat jalan, manehna jadi tuluy ambek-ambekan bari nenggeulan setir mobilna. Lantaran hanjelu, dumeh manehna geus gagal dina sagala pamaksudanana. Sedengkeun ari Juwanti anu keur leumpang dikersakeun teh bet nyorang jalan anu sajalur jeung jalan anu nyambungkeun ka tempat di mana Bu Siti katut paodang ngarandapan nasib anu teu dipiharep. Rumang rieu meh beakeun napas. Juwanti kapaksa ngeureunkeun heula lengkahna lantaran cape jeung tuhureun. Aduh, cape ieu teh. Di mananya ieu teh? Juwanti katara rek hapranjug napasna. Bre, manehna ningali aya botol aqua eusi cai sesa batur nginum meureunan. Teu paduli kotor, manehna langsung ngaleguk eta cai diinum nepi ka beak. Sanggeus cukup jeung beak caina, lung aqua botol teh dialungkeun deui ku Juwanti kana tempat sampah. Geuk Juwanti tuluy diuk dina luhur sisi jalan. Bersaliwatan mah siga jalma kurang saeundan, buuk karusut teu diberesan. Sarta sanggeus ngarasa cukup mah Juwanti ngareureuhkeun kacapena katempo. Manehna neruskeun deui leumpangna. Tur dina jarak anu rada anggang katempo ku manehna tetela geus loba jalma ngagibung di tengah-tengah jalan. Ngajadikeun Juwanti oge ngarasa panasaran. Manehna terus nyamperkeun ka pelebah dinya sakaligus tumanya ka laki kolot pantaran paodang pisan. Punten Bapak, sim kuring aina bari tumaros, Pak. Dupi ieu teh aya kajantenan naon? Naha aina bet seur jalmi anu ngagimbung di tengah jalan, Pak? Aya naon, Pak? Tapi jalma anu ditanyana teu langsung ngajawab. Manehna kalah ngadon terus malik neuteup teu kicep-kicep ka Juwanti. Bangun tuluy nyidik-nyidik kana beungeut Juwanti sabab ngarasa teu wawuh meureunan. Tapi telila kitu nate, manehna gancang nembalan. Bari langsung nitah Juwanti maju ka hareup. Teswe teh, kapayun tingali jalmi nasakantenan. Ngara nyai langsung terang sahasana jalmi anu janten korban. Tapi sanes korban kacilakaan ima deui. Tapi korban aya anu maraehan jiga nama, Neng, sok tingali ku Neng ka hareup Neng. Menang jawaban saperti kitu, teu kaleke deui, gancang Juwanti maju ka hareup. Jeung pas pisan nalika Juwanti tepi ka hareup. Manehna langsung ngadeukeutan ka pelebah patugas polisi anu keur ngagarotong korban kana belangkar. Harita maena ngahaja megat lengkah sakaligus ningali kana rupa beungeut jalma anu digotongna. Bapak, ya Allah, Bapak. Cek Juwanti teu sirikna gogorowokan sabab jelas anu digotong teh paodang mitohana. Pindah kana belangkar sejen, Juwanti leuwih ngahelas hatena. Teu tega waktu nempo kana kaayaan Bu Siti anu leuwih ripuh kaayaanana. Sabab geus loba teuing ngaluarkeun getih, tur pamuhalan bakal bisa katurungan deui jiwana ari lain milik-milik deuing mah. Ibu, ieu Juwanti, Bu. Bapak, kunaon ari Bapak jeung Ibu teh bet ngalaman nasib saperti kieu geuning Bapak? Ibu. Juwanti langsung bedah cimatana harita kene. Deku di sisi jalan bari nempo kana mobil ambulan anu laju rek dibawa ka rumah sakit. Saurang polisi tembong nyamperkeun ka pelebah Juwanti, pok nyarita dina bahasa anu dinas. Selamat malam, Bu. Kalau memang benar ibu adalah keluarga mereka berdua, saya turut berduka cita ya, Bu, atas musibah yang menimpa terhadap keluarga ibu sekarang. Dan ibu tidak perlu cemas, Bu. Soalnya kami telah berjanji akan menindaklanjuti kasus ini, Bu. Cek eta polisi mereka tangtuan jeung kasanggupan pikeun ngurus eta masalah.
pikeun ditindaklanjuti luyu jeung hukuman anu bakal dibikeun ka jalma-jalma anu geus ngalakukeun tindakan durjana ka mitohana Juwanti. Mangga Pak, saya serahkan semuanya ka pihak Bapak. Da Ari abdi mah gak bisa apa-apa. Saya mohon cari pembunuhnya Pak sampai ketemu. Saya ingin tahu saha anu geus ngalakukeun ieu sadayana apa? Tembal Juwanti. Manehna bener-bener miharep. Miharep eta kajadian teh bisa kapanggih dalangna. Tur Juwanti, sanajan nyaho mitoha awena teh henteu simpati ka dirina. Tapi angger manehna estu henteu neundeun dendam saeutik oge ka Bu Siti. Rasakanya ah kanu jadi mitoha tetep ngancik teu daek leungit. Neng, kumaha upami ayeuna Neng enggal wangsul we ka bumi? Margi hawatos kana kasihatan Neng, sareng caroge Neng teh nuju teu damang lain. Anjeuna bakal leungiteun teu aya sasaha di bumi panginten. Harita aya laki ngora. Tur pamuda keneh nyarita ditujukeun ka Juwanti. Atuh Juwanti harita gancang ngawalon. Mohon Kang. Tapi abdi teh capek keneh tos mapah tebi. Teu kuat tur teh asa rek coplo. Komo kenging karuas mah. Abdi teh asa ramoh poy kieu ieu teh Kang, teu kia. Oh, wios atuh Neng. Tekadah salempang sabab aya mobil napa odang di dieu apanan. Bakal tiasa dianggeh ku Neng. Boh bilih Neng teu tiasa mah. Nyakeun we ku abdi urang jajabkeun ka bumi Neng. Ayeuna sakaligus abdi anu nyetir mobilna Neng. Cek eta jajaka nawarkeun jasa pikeun ngabantu ka Juwanti. Oh, nyanya. Ieu teh mobilna Pak Odang geuningan. Muhun atuh teu tiasa ngangge mah. Kumaha ieu teh? Muhun teu tiasa ari ngangge mah. Abdi teh Kang. Tapi ari akan kersama ngajajapkeun abdi mangga we. Tapi sakali deui puntennya abdi ayeuna tos kumawantun ngarepot ka akang. Ah, wios atuh Neng. Da teu ngarepot ieu. Justru kaleresan abdi teh nembu iwih damel ieu teh. Teras jalanna ngalangkung ka dieu. Janten abdi oge enggal terang yen paodang nuju ka musibahan. Mangga atuh bilih wengi teuing urang ngareuyeuh we margi hawatos ka Kang Rohman anu pasina oge nuju nyalira di bumi. Keun upami Neng enjing bade ka rumah sakit mah hayu we enjing ku akang urang anter Neng. Nya hayu atuh Kang, mudah-mudahan we atuh Kang Rohman salaki abdi teh bener-bener aya di bumi. Tur taya kajadian anu nimpa ka dirina. Sabab abdi mah yakin bioge Kang Rohman mah geuning teu kadaftar aya dina ieu musibah. Ngan pikumaheun Kang Rohman mun ceuk apaleun teh kolotna aya anu rek mateni. Tapi syukur-syukur oge ibu katut bapa bisa diselametkeun jiwana. Henteu ajal dina kayan hate abdi keur ketir siga kieu Kang. Amin nya, doakeun we ku Neng pasti bakal dikobul deuh. Ku kersaning Gusti sok we singa doa insyaallah bakal diijabah asal Neng we sing yakin ka Pangeran. Geus kitu mah atuh harita Juwanti tuluy naek kana mobil paodang anu maksud arek balik dijajabkeun ku eta jajaka ka imah mitohana. Tetela eta jajaka teh mangrupakeun tatanggana Pak Odang katut Bu Siti geuning pamiarsa. Tapi Juwanti teh ieu sadar lamun harita dirina jadi tuluy linglung ingetanana. Satu tas ditepak tak-takna ku eta jajaka samemeh naek asup kana jero mobil. Telila mobil Pak Odang geus nyemprung ninggalkeun eta tempat. Tapi lain dina harti arek ngajugjug ka tempat anu diceritakeun tadi. Tapi mobil teh bet kalah ngadon terus
belok ka kenca muruka jalan raya jurusan Sejen duka teuing rek ka mana jigna. Tapi dina kayan keur kitu ujug-ujug uluh waktosna kabujeng seep wadia bala ate ofisial keun atunya. Ia dongeng teh, urang cekapkeun we dugi ka dieu. Insyaallah, enjing pageto urang lajengkeun deui. Atuh kukitu kukieuna, mamang sajamit mungkur, amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.